suhun jadi hilang sama gula sarang ibu-ibu bapak-bapak di ieu pertempatan sekali ini hapunten anu kasuhun. Yuk urang ngawitan urang buka wae heula ku Raja Bismillahirrahmanirrahim. Bikawiku asmana ilahi Rabbi ka Allah luhur pengalah ka Gusti Nu Maha Suci nu ngawasa sagalana taya ucapkeun kalimah syahadat kalimah tauhid muslimin muslimat kalimah inti pinuji kerentegna samu balik asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah Muhammad ya Rasulullah. Ukur kalbu panjangkan berang penting bapak jeung mama gerak keluar di pajuaran lengkahkeun sampean hidup di awalan di bunggaran ku kecap basmalah dipiriku ayu ambing piring barat bageun laju Bapak Haji poe isukan meureun poe Ahad urang rek nyangkeun menjadi anak angga si bar budak urang budak soleh dia angga nuturkeun Bapak Haji Pak Haji ayeuna nyepeng palita manduk kanu jadi anak nyaangan kanu jadi anak sampean anak teh bener pinter cager tur singer Pak Haji budak kan ukur hiji-hiji narik dilepaskeun kinten kita ikhlas Pak Haji ngalepaskeun ingkang putra rek ngambah kehidupan sagala rumah tangga rek mungkasir pelagasan kinten kita ikhlas Pak Haji. Alhamdulillah gerak tiup eta palintana tiup Pak Haji. Alhamdulillah mudah-mudahan ya ingkang putra sing janten putra nu soleh. Ibu Lilis baheula ibu anu ngakandung ingkang putra Angga ngelahirkeun dina poe Minggu kaping 2 November tahun 1987.
Ikhlas ibu ngalupaskeun ujang putra. Ikhlas alhamdulillahirabbil alamin. Di awalan ku kecap basmalah. Ya cen urang lepaskeun. Ngalih ka handap bageun, angga ngalih ka handap. Ngalih ka peulin itu calika. Sunawai lucu rek mukakeun rawan kaharjan sajeuning kitu dina batin hidup teh aya nu keur usik eta teh mungguh tegesing rasa awor jeung dara-dara keur campuh menjadi hiji syukuran anggah ka Allah hidup teh masih kena disaksian ku ilung Bapa hidup Bapa hidup ilung hidup hayang nyaksian hidup berumah tangga istri herang mata herang soca genah nyanang genah nyaning itu kahayang menjadi kolot hidup angga sancana angga ayah di payunan mamah jeung bapa hidup teh kungsi digegendol ku mamah dina rahim mamah janin ngaranna teh sasasi hidup teh ngaherang dina rahim mamah anu kedua lumanggang anu katilu gumulung anu kaopat ternyawaan mangrupa nya harita bapa jeung mamah neuneuh ka Allah ya Allah lamun ieu janin teh pilalakieun jadikeun aduh budak nu soleh lamun awe jadikeun budak nu solehah 5 usi genep balik 7 kolot 8 kumentir salapan langkung 10 bulan hidup teh kubrak alam dunia cu baloboran getih mamah teh nyurulung kesang tina sakujur awakna ketela nanda ka Allah ya Allah lancarkeun ieu murang kali abdi lungsur ka alam dunia wios abdi mah nya harita mamah teh ngajul sajuruan palasraan antara hirup jeung maut kembali ya Allah asal budak abdi we anu hirup seueur kiwari nikahkeun ibuna tos daya tetapi bapana tos daya hidup mah aya keneh duana racu ugi dina syukuran ka Allah angga saprakna hidup kubrak ka alam dunia rai poe rai minggu ganti bulan ganti tahun hidup teh ditiupan ti leutik cu diasuh pinuh kanya diatik dijaring ku pangapin indung jeung bapa hidup teu dirasa capek teu dirasa tuluh teu dirasa lapar asal budak abdi we sing sehat nya mamah cucu nya bapa nya poe ieu hidup teh rek mun kasirup lalagesan naratas jalan wajar nyata lalaki rami hidup salami kumalantang di alam dunia tang dulu banyusahkeun kalau jadi mama tang dulu banyusahkeun kalau jadi bapa loba nganyarikeun hate kalau jadi mama cu loba nganyarikeun hate kalau jadi bapa tapi bapa mama tetepnya kalau jadi anakna sing ingat angga ridho Allah ridho waliden suhtullah bisuhtil waliden ridho Allah ridho jadi indung jeung bapa hidup bebandan Allah bebandan indung jeung bapa hidup umat kasih umat singnya kena jadi indung pentah doana sok hidupnya rios tinggal dan ayeuna gerang haturkeun nuhun ka mamah ka bapa gerang nyukeun dihapunten ka mamah ka bapa oge nyuhun doa restu ka mamah ka bapa sangkan dinten Ahad dinten Minggon kaping 30 Mei hidup
lungsur langsar nikah ke pilihan hidupnya Lila. Pak, penuh kebahagiaan. Bapak Haji Rahman, Ibu Hajah Lilis, aya bahasa rasa nu teu biasa dikenalkeun. Nuhun saudara teh apa mama. Nyungkeun dihapunten dari angga dan bibi salami ieu ngaraheutkeun manah nu jadi bapa, manah nu jadi mama. Doakeun ieu angga teh doakeun. Sok bager urang ngaraseula. Duh ibu pujan abdi siajeng wangi. Ibu pujan abdi hampura abdi hampura lumas dasar dosa. Aduh ibu Apun tenang ke surga, dan tenang ke surga ibu. Biasa